Ancu, siga nama meureun pahili meureuneuh amplopna. Da abi teh kamari ka warungna kan meuli dua amplopna. Terus anu dibikeunna teh meureun Ceu nu kosongna. Aduh, Ceu meni hampura pisan. Kela tuh Ceu nya. Abi balikan deui we nya merena ka Ceu. Kela abi ka jero nya nya kela amplopna jeung duitnya Ceu na ke antosan. Antosan Ceu tong ka mana nya. Tuh, Ceu bener we nyaan Ceu tuh pahili tingalikeun tuh. Tuh geus diaranan tuh Ceu tuh cucus lah cau tuh. Eusina ge Ceu 100 pahili meureun Ceu kamari mah aduh abi hampura we Ceu meni. Da abi teh ngali Ceu nya status kitu teh nya da teu pede ah abi tren ka abi da rarasaan abi mah bener mere teh Ceu 100.000. Heueuh mun salah aduh meni Neng Winda ditu ngomong ka ibu di aduh meni hampura pisan we Ceu nya. Yeuh tuh tos aya mah 100 Ceu nya. Hampura pisan Ceu ibu aduh. Ya Ceu ya. Oh nya Bu nuhun. Kayak Bu antosan sakedap. Iya Bu, masihan ka karen kangge opieun. Tuh. Bruh. Seueur ranginang, rangining. Huh? Ah. Ya, Ceu, aduh dihatur nuhun pisan Ceu. Aduh lumayan aya we jang ngabaso ieu mah. Nuhun Ceu. Nya sawangsulna.